ومن الراهب بسم الله توغا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قل مستني رحمهم الله تعالى ورافعنا بعلومهم آمن ياه رب العالمين اللهم صلي على سيدنا محمد و على سيدنا محمد حضرد نبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آلي وصبي وأزواجي وذرياتي و الانبياء والمرسلين و أولي واسري وصالحين وجميل ملكة المقربين و هسوصان لا رويشا بكل khususun laru syedin Nabi Bakri wa marah uswana wa alir liallahu anhu khususun laru himusun nipul kitab safina tunajasena jasena wa abantani ajawi khususun wa puruhim wa syasyalatim wal mu'minina wa mu'minat wa muslimina wal muslimat ala minhum wal amat salamul fatiha a'udhu billahi rahmani rajim rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Mustaqim

tina wadah karena lingin. anu Kedua sep to Perdu Tayamu mu anu Kedua dua niat jadi nukai jitu memang niatnya pindah tanah namun Misalkan kentane di nu wadah di nu piring tempel kentul lah orang karena tanah terus niat niat abdi tayamum karena rek merdih rek ngelakukan sholat pardu karena ta Allah Ta'ala kita gitu, bahasa Sunda kalau kita bisa bahasa Arab niat tayamum nah, nah teteh nges niat tului usapkan tasitan tanah yang menang di karena eh lu ingin karna karena tanah karena banget nukopat nah teh nombak dua lengan nampikan kada dua siku jadi di, lain usap, ngusap dua lengan ikan kada dua siku ke siku-siku nak anu kat anu kat Ke kali mana tartib gitu pasal mu tuh taya mumi Ari pirang-pirarang perkaraan matangka batalkan karena tay salah satu tay tilu mata gesta kaj perkaralan mata batalhu wudhukab perkaraan mata batal karena wudhu mata batalkan karena tayam mum gitu maksud kita Waridatu jeng kadua na murtad Watau humul mai jeng na nyangkana cai Intaya mamalamun mata ayah Mumiasi jama lipak diku cai Jadi kumah maksudnya nyangkana ayah cai Tewah orang tayamum Tapi nyangka mehna tewah Jigana di jarak 100 meter tidia Ya walungan gede Kadengi suara anak Nyangka kan ayah cai Bra Eta mun kos Batal tayamumna Itu Gitu maksudnya Nyangka-nyangkana ayah cai teh unji pasal al Arif berkaraat hu anu jadi suci il Min pirang-pirarang perkara anu najis salah sun tayatilu barang anu najis bisa jadi suci anjin dimana-mana jadi cukamru binafsyaku sabab jinis tayaarak ukaarak dimana-mana berubah jadi cukaetaarak kuapku sorangan untuk dicampuran na-naon tumakai fermentasi na-naon kulit bangke di anuka kulit bangkek dimana-mana disamak di laan dipoken dijemurka garing kulit bangkek Misaken, ayah sapi payh dicokot kulit Nah dijemur digaing di sama jilid atas <tuh> jadi suci kulit Nah Jin bed dan awan kulit bangkekngka perkara barang sora anu jadiwan jadi maksudnya perkara Bang soro jadi Haywan nanti maksud nanti misakken Ayah bilatung anu jaditina perkara najis misaken bangkek anjing kalau luar bilatung nggak bilatung nama suci punya bangkei anjing na doang atautawa bangke na doang anu najis bangke sapi bangke domba kalau luar bintung keluar cacing <coughs> tidak bangke <coughs> hewan anu kalau warna hewan nanti najis gitu maksud pas pasal aja satu ada birang-birang najis teh salah Sun et ya tilu muun naj naj mau papa tawa yang najis tawa Si toh Al mugolado tu ari najis mugolado najis satu kalbe ta najis anjing wal ziri jeung najis bagong. Wa farya hadhihi ma jeung anak salah jina, najis anjing jeng bagong. Wa muhafafatu jeng aya najis semua papa najis anu kampang. baulu sobi nya hijik, hiji eta cikih budak lalaki allazi anu lamiat am anu can barang dahar si sobi qairul labani salian ti cisusu Walam ya yang belum jeng can nepi ia ya umur na budak al haula ini karena umur dua tahun cik kompol na budak lalaki lamu cik kompol na budak au oh, emak tetep masuk najis namu tawas najis semua papa anu dimaksudkan najis mau papa anu ma budak lalaki anu kom ngompol na budak cik kompol na budak lalaki anu can barang dahar naon naon salian ti asi air susu ibu jeng can tepi nah, karena dua tahun dah ta cain najis anu gitu teh disebut najis semua papa Wa mutawasito to tu jeng mutawasito jeng aja to atas saka karina saka karina pirang-pirang najis jadi najis mutawasito mah ma najis najis anu salianti najis mu apa, apa jeng, najis mu kola asubna hitan karna najis mutawasito gitu Pas lu nari taji, pasal amu tu ari najis mu do ta turu eta bisa jadi suci ya, najis mu do bisa mis asala gosalatin salatin lain a ah, gosalatin kalau tujuh pirang-pirang kumbahan cara nggak bersihkan najis mugalado

pak letakkan anjing teh naj najis naj berat bersih tulu kumbah tilu kali kucai misalkan an kaupat pakai tanah tambahan lebihkanju kali gitu kumbah 7 kali balikkan tapi dinasabada ngalingitkan hila najisna 7 balikkan tejeng salah selesaijin 7nya make tanah atau pakai letak gitu

kalau susu ibu bersih cukup berjalan ke banyu gitu tapi srat Naaba git ke najis najis mau papa pedling itulah ruana gitu sakit contoh teh kompol u la-laki lapela ketika bersih banyu kecai bersihah gitu ke. suci lantai teh

Pala Buddha mangka teu meunang henteu. Itu si Jama Mirzalati launi hatina micen rupana ieu najis ainiyah. Wa rihi ha jeung ambeuna ieu najis ainiyah wa taumu ha jeung rasana ieu najis ainiyah. Wal hukmi atuh jeung ari najis hukmi. Bangsa hukum teh geusna. Najis hukmi hate najis uh, mutawassithah bangsa hukum. alatinnya najislah launun anun taya rupa walahun yang taya ambu wala tomang tay rasa ya nykupken kakaanon berjalan keya laih kaneta najis jadi najis ini tahu kau bagi dua ayaah najis anu bangsaain ayaah najis anu bangsa hukum Ari najis anu bangsaain kur ngalengitken rupa rasa Jing ambmbean najis lamun mah najis tawawas itu Anu bangsa hukum cukup untuk Na berjalan ke cair kaneta najisna najis, na, najis mutawa bangsa hukumma rupa rasambe cukup nggak berjalan kencai nggak banjur cair kan eta najis gitu pas Lu Abdulid segitulahuallam biswa